kieu ka masjid teh. Aing kagok lah. Di Tasik imamna anu ekspres teh pinuh. Nu landai mah penumpangna genepan. Bari pemain inti we eta. Nah, ari nu gancang mah ceu pinuh nepi ka luar. Musola leutik, musola pinuh. Heeh, ngimamana teh ekspres. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin, amin. Tasik Cikejeng, yo. Tah salat tuh kitu mah tong di mukena. Bapak-bapak tong di kopiah make helm. Bisi tabrakan paur aing. Karunya budak nu tos ngadahar cilok ngagorolong eta. Cek si Abah ujang, Abah mah taraweh di dieu mah saripuh. Asa para rotong cangkeng ujang. Cek pamuda Abah mah babari tina ruku kana sujud teh kari nyuntrungkeun. Itulah riyadhah abdi. Semakin koret kakolot, maka semakin hese rezekina. Salagi kakolot bager, insyaallah rezekina lancar. Matak mun salaki bager kakolotna ulah sok dicaram. Salaki urang bisa kitu teh meunang ngabiayaan saha? Kolotna. Nah, geus boga penghasilan duit kudu keece kabeh aing katalianku kabel mik aja. Surga salaki ece aya di sepuhna, surga ece aya di caroge ece. Nu penting jadi salaki sing bijaksana, mun mere ka kolot mere oge ka mitoha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceu Iam jeung Ceu Dede nu ngawaleres salam muga-muga sing engal kenging MBG. Ceu Iam nuang saos nu ngawaleres salam muga-muga sing engal kenging bansos. Ceu Iam momotoran nu ngawaleres salam muga-muga sing punah tina rupa-rupa setoran. Ceu Iam jeung Ceu Iroh nu ngawaleres salam muga-muga sing engal angkat umroh. Nu ngawaleres salam didoakeun muga-muga sing arawet muda. Ibu-ibu nu teu ngawaleres salam muga-muga carogena sing engal kenging mamah muda. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu kanat hasanatan limanittaqa. Wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wat tuqa. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim. Cai sumping ngangge jeruk. Tabarrukan bi dzikrihi wa ta'abudan bi tilawatihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ra'ahu najlatan ukhra inda sidratil muntaha wa qala aidan fastaqim kama umirta wa qala nabiyuna wa maulana Muhammad as-salatu mi'rajul mu'minin wa qala al-hukama at-tashakki 'alal aqdar min adamir ridha alal mukhtar. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun habibun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil nuhun. Tabarrukan bidoa urang doakeun ieu desa anu asri tur nyantri.
Desa Kasturi, desa na anu alhamdulillah mewah, megah, muga-muga barokah. Hadihi dar Qaryah Kasturi Darullah, amin. Wa fiha ibadullah wa amirha ya Rabbi bijahika ya Rasulullah. Allahumma rzuqna khairan mimma yadunnun waghfir lana ma la ya'lamun wa la tu'ahidna bima yaqulun. Amin ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dunubana sadayana. Allahumma fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil ma. Mugi Gusti ngaberkahan sasi Rajab jeung Sya'bana sareng mugi ngadugikeun kana sasi Ramadana sareng mugi ngahapunten dosa abdi sadayana sareng mugi ngahasilkeun pamaksadan abdi sadayana. 1 2 Allahumma fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil ma. Desa Kasturi Gusti makmurkeun, amin. Masyarakat mugi sarolehkeun, pimpinanana tambih amanahkeun, rizekina Gusti lancarkeun, amin. Allahumma barik fi Rajaba wa Sya'bana dona wa hasil ma nusok tani Gusti suburkeun, amin. Nusok dagang Gusti lariskeun, amin. Nu buburuh Gusti jembarkeun, nu haladir barokahkeun. Salatullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Ti sosore persiapan belaan ngajait popoean dawengina aya pangaosan nu ceramahna leutik. Astagfirullah. Salatullah salamullah ala lillah. Salatullah mullah ala yasin. Melihui kaci lembu ku ibu mama dipetikan, lamun ngaji tong lulungu nu ceramah ngaletikan. Salatullah salamullah morosot san sul kieu Kang ngari sarung THR mah kasap amullah ala yasin habibillah ala yasin.
Tapi sanes ka istri nu di Kasturi mah istri Tasik tekenging kasinirannya kanggo di Tasik ngan dicaritakeun di dieu salawe mah dua nima aya inyuk dina meja awewe man ayeun lamun nganyuk tara ngaku deker ngaji sholatullah ala toha rasulillah sholatullah Yasin sanes ka ibu-ibu di dia nu di Tasik kaci kirai meli orea kaci nunu ka imah uwa ari rarai Korea ari punduk Papua ya salatullah salamul bersih urang Tasik sawareh oh aya ieu salatullah sukan teh kope mullah ala yasin hiji deui pantuna meuli kirai ka suka wening ikan tuna ti Cikoneng ari rarai meni gelowingan hanya kalhun tunak well salatullah lain orang di Tasik atohar bersih hasil itu salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah aya sholawat dibalikeun dikasih anu dipihormat kersana ais pangampih pupuh lemur tuan rumah kersana Bapak Kepala Desa Kasturi Dr. Andes Yadi Supriyadi kalih reng-rengan BPD LPM teras MUI teras Linmas Bumdes PKK Pak Kepala Wilayah dusunnya RT RW bisa anu kata sebat Pak Amil nyanyi pokona ai bisi aya pada MI di dieu sami hapunten bilih teu kasebatan pokona mah sadayana nu hadir para ulama para ketua DKM pini sepuh tokoh masyarakat tur anu dipikeun sepuh tokoh pamuda utami Karang Taruna ketuana nutos telepon sim kuring keukeuh teu gaduh waktosna kedah ka dieu jadi ieu teh sasi Rajab kaping 44 mun disebutna jabrah rajaban di bulan Rewang ari mubalik mah atoh wae mangga bilih bade rajaban bulan puasa ge dilayanan si Ece mararongkeun eta ajengan cenah irung jeung pipi meuni parbut kitu man meli lebu kacang polong mawa rebig Tiki Ahmad ibu-ibu ting parlong cenah mubalik Raina Rapi Ahmad sepuh sim kuring mantuna guru sim kuring Pak Ajengan nu teu disebat namina pamit telepat Pak Kiai Wahab mantuna Kang Ajengan Uce teh guru sim kuring sakola guru ngawat sim kuring nuhun masih sehat nu ka teh Elin nya bisi salah nuhun di dieu teh seueur sahabat pun guru pun biang oge sami Pak almarhum Kiai Haji Kholis Marwan Jati eta saangkatan sareng pun bapa jadi ka dieu teh asa teu jeung sasaha tapi jeung batur punten aja lah ngajina kieu da lamun serius mah ibu-ibu bersatu beak we wios ngosna beri heureuy wios syukur gitu punten ngadeg sepuh da mubaligna saaya-aya aya nama usul minimalis kursi mini lemari mini kulkas mini meja mini martabak mini mubalignya aya mubalik
Astagfirullah. Nuhun. Ibu cek si Neng nu di juru cenah geuning kiai teh siga si Ohang beungeut. Tos di pabrikna. Bo, jadi ieu teh acara teh cerdas. Nah disebut cerdas, ieu teh sekaligus Rajaban sekaligus tarhib Ramadan. Jadi satu acara, satu waktu dua acara. Tak ieu teh panitia model kita panitia HD. Jadi teu boros. Jadi waktu dua acara. Aja aya tuangan sok ditaruang. Sok barokah Wahabi ayeuna nyerang ka urang. Ceuk Wahabi dahareun nu paling bid'ah teh dahareun tina muludan jeung Rajaban. Ceuk urang mah dahareun barokah. Sok tuang. Sok. Da nu penting mah pengajian zaman ayeuna mah datang ke pengajian lain dahar. Nah, jadi dahar kieu. Nempo ajengan tingali, aduh bajuna teh nu ngalek-lek kancingna. Duka kumaha di mana-mana fotona teh hayang nu ieu we. Padahal ieu teh foto nu paling tragis aja. Ajengan teh muka kancing nu itu teh ngaleh-leh kerahna ge mun. Mun ngan ieu paling unik aksarana tidak terlalu formal. Jadi nyeni lah. Jadi ajengan teh teu diedit berlebihan. Saaya-aya eta namina. Jadi nu penting mantes. Ngan ageung kieu teh sok reuwas da sok dipake moe pare. Du kasahan nu mulungna isuk nu deukeut. Nyampak aing digarokan kieu teh. Pacokan hayam. Punten sepuh para kiai abi kieu ngaosna nya da kieu aya loba ibu-ibu mah. Mun ibu-ibu dijauhkeun mau balik tukang heureuy mah ripuh. Jadi upami bade ngonang mu balik nu kocak. Kecuali nu hayang seriusnya. Serius mah abi bebas. Bapak-bapak di payun, mustami tebih bebas. Ngan lamun hayang nu rada kocak, ibu-ibu dihareup da ibu-ibu mah pan babari ngajawab. Sabab ibu-ibu mah bibirna sabariji. Hiji dua jeung nu mana eta? Halo. Numpukeun wajah abi ge mending seuri kitu. Cenah ajengan teh meuni siga Barbie kitu. Teraskeun. Heureuyna kudu aya ngajina ge kudu aya bawaeun mulang. Kedah aya bawaeun balik cek pun guru maneh watek tukang heureuy tapi ngaji kudu aya bawaeun balik. Bo. Jadi lamun mustamina aya bawaeun balik, mu balik lagi kudu aya bawaeun. Halo. Jadi ieu teh Rajab kaping 44 pun bojo ngalintuhan margi tos taranyangu da kantun ngahaneutkeun da aya dina kardus. Teraskeun. Nah jadi poho deui aya loba iklan teh. Iklan nama motor. Bo pangarsa Ari Isra Mi'raj teh ladang istiqomahna Kangjeng Nabi Muhammad. Sareng bismillahirrahmanirrahim. Ari istiqomah. Turutan ngara terenggesan Ari istiqomah. Sanes cicing. Sanes mogok. Ngalengkah. Sanajan teu lumpat. Seueur ibu-ibu nu nyarios pangarsa kiai ka abdi. Cenah pangarsa pun anak mah istiqomah we di kelas 1 SD. Aire rencangan mah tos kelas 6. Waduh. Eta mah lain istiqomah. Ngenog. Ari nu istiqomah mah di kelas 1 SD nepi ka kelas 6 ranking ka hiji. Ngaranna bari jumlahna teh naik. Jumlah rapot teh jumlah nilainya teh ngaranna ayo wang sekali deui. Bismillahirrahmanirrahim. Naon sababna? Pangna muning
bareng nurutan we da urang nuker di onangna ge bismillahirrahmanirrahim naon sababna pangna muning waosna bodas sabab muning mah matuh istiqomah barang tuangna jukut can pernah ayam munding ngadahar mie ayam komo cilok teraskeun istiqomah teh asubut wa syarqiyah fi taatillah namina istiqomah teh tumetep bari aya peningkatan taat ka Gusti teu unggut kalinduan teu kedag kaanginan wireh nabi sateu acan Isra Mi'raj diuji ku Gusti umat maraot pengikut nabi mungkantun 70 jalmi orok wafat nah sabab nu ngabela nabi parantos wafat mamang nanyalira namina Abi Tholib nu sok bela ka Kangjeng Nabi wafat ngantunkeun alam dunia nu kadua bojona selang 5 dinten namina Siti Khadijah anu jadi benteng ekonomi nabi ngantunkeun alam dunia nabi ningali umat lapar pengikut 70 urang deui jaba maraot orok mah bojo ngantunkeun paman nu ngabela teu aya jadi beuki wani kures teh bo Rasul diangkat sifat aradul basyariyahna sifat bangsa manusana cek bahasa kampus disebutna sense of human cek urang kasturi mah sifat bangsa manusia nabi ge sami sedih pak bujeng-bujeng urang Kangjeng Nabi ge dikantunkeun ku bojo mah sedih abdi bade naros ka bapak-bapak nah aing make kabel kieu teh sok hararese ajenganana pan teu daek cicing ieu mah cek tapi tarik nu ieu Kang yakin cek malning nu ieu bae pika dieu we narosna bapak mun dikantunkeun ku bojo ieu mah contoh lain ngaduakeun contoh bapak lamun dikantunkeun ku bojo sedih teu Pak sakali deui Pak lamun bapak dikantunkeun ku bojo sedih teu upami bojo ieu mah contoh heg maot ti payun bade nikah deui aya nu rek calangap diporongkeun ku pamajikanna aya nu nyebut wanter bade bo gening nabi ge sedih dikantunkeun ku bojo margi Pak ari kesuksesan siapapun itu faktor pendukungnya teh bojo sekalipun seorang rasul matak saur pun guru mun jaga maneh rumah tangga abdi baheula kahade jang sing tepat milih pamajikan sabab pamajikan mah setengah nyawa maneh rek jadi ajengan jadi kiai boga pondok rek jadi pejabat rek jadi guru rek jadi pengusaha kumaha pamajikan matak nu kieu mah Pak bisa jadi vitamin bisa jadi racun bisa jadi madu bisa jadi racun abdi bade naros ka ibu-ibu hoyong di madu hoyong di racun aya nu ngajawab beracun cenah apa kiai abdi mah daripada di madu mah Pak Bu Pak ulah macam-macam jeung makhluk nu dihareupeun abdi margi ieu mah makhluk halus sadayana Pak sanes jurig halus perasaanana halus awewe masalakina cilaka ge nyaho sanajan keur dipanyabaan keur masak teh ngagebek aya naon ieu si Amin teh enak hate ditelepon teh ka senggol motor termasuk salakina neuneun duit hanapeun pot kembang nyahon mu kieu mah ya irungna teh kieu teh apaleun abdi nyimpen artos pangarsa kiai dina kitab salomari teh duka sabara puluh kitab sakitab 100.000 kapangi ku indungna budak mah bari ngomong ayah sing seueur meser kitab ya meureun nyiniran ka aing mangi duit 100.000 nyebutna yes jang meuli seblak ceker keur nya se nu kitu teh kasus pencucian uang
margi manggih duitna keur nyeuseuh. Halo. Matak awewe mah makhluk capek. Kenapa? Kenapa ngangkat heula gampang kewang gejretkeun. Boga pamajikan hiji-hijina tong disentakan wae. Sabab awewe mah nu maena perasaan, lain kana otak heula, tina perasaan kana otak. Ai lalaki mah tina otak kana rasa, beda. Dak abi gaduh bojo, kaleresan pun bojo teh awewe. Halo. Bo. Matak awewe mah disebut ge makhluk capek, teu aya jam kerjana. Jam 12 peuting budak nangis, murang kalih nangis kedah engal gugah. Da budak hayang kajaman kudu ngomehan. Budak hayang nen jam 1 kudu budang. Da keur ngeunah-ngeunah sarege hudang. Awewe mah eueuh jam kerjana. Nu mawi awewe mah mun ngamek Pak. Ulah sina nyesa, sina dibeakeun poe harita. Lamun nyesa sok jadi 3 poe. Matak abi mah mun bojo nuju ngamek di MC-an ku abi. Ngahaturkeun nuhun ka Ustadzah Hajah Dewi anu parantos maparintaosiana. Mudah-mudahan manfaat kangge anjeunna umumna kangge urang sadayana. Cek pun bojo teh cenah pamajikan ngamek teh kalah di MC-an. Apa yang mau ditanya sekecap ngajawabna bisa 200 kecap teh mah. Mai artos 100.000 aya keneh apal ieu zamanana sagala naik beas naik kamari gemeureun nyaho di dinya nyokot rokok 4 bungkus karek bayar 2 bungkus. Gas 8 kali karek bayar 2 kali duit aya mah geus pugu kapan sigan gede nilaina padahal eueuh tanagaan geus pugu kamari basa bulan Juli ge budak kenaikan kelas sabarahaeun pan urang teh ngiyem teh ti adi di tama bulan Agustus kudu iuran ka KRW-an ieu duit aya mah rarese geus pugu. Baca laki batur mah pan dimere skincare naon geus pugu urang teh boga taneuh sagewok pan kudu dipajegan ka desa geus pugu duit aya mah rarese ieu jadi kumaha teh hese sasamaraan ge sabaraeun. Pak mun keur ngamek antep. Lamun nyesa sok lila. Matak awewe mah hayang dikupingkeun unggul sebenarnya. Abi mah kieu we ngadengekeun. Atos ya atos. Pidatona atos. Satu menurut psikologi keluarga, jika perempuan sedang ngamek akhiri marahnya dengan pelukan suami. Cager. Halo. Halo. Numawi Nabi sedih dikantunkeun ku nu janten bojo. Siti Khadijah nganteuran Nabi di Gua Hiro nuju nampa wahyu. Upami abi nuju ka Mekah ka Gua Hiro teh sajam setengah. Eta teh ayeuna teh jalanna geus dibenerkeun, tumpukan batu ningkat pengoh. Bapak Haji, Ibu Hajah nu kantos ka ditu capek komo Siti Khadijah unga dinten sonten jeung enjing. Terus ngagugah ke Nabi teu kaos urang tasik. Hudang Pak. Hudang Pak ya. Gara barang siar, salah kita tengar kalongeun ece. Kudu ka Siti Khadijah, kum ya Rasulullah. Dicium osok henteu. Iraha teuing pamajikan urang ge saruan teu. Pak, gugah Pak, gugah. Insyaallah tibra salah kita. Hese hudang Pak, gugah. Hese hudang deui Pak, gugah. Hese hudang deui Pak, gugah. Hese hudang deui kudu dikumaha. Radikal Pak. No alus mah Pak, gugah Pak. Allah. Allah, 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 la ilaha illallah. Cek salah kita nitah paeh kai. Bo, di itu marin menakan tangka caringin menisopan ibu-ibu teh dari ke kebon aya tangka caringin meni punten bilih aya nu ngagegeh di dieu pun ai salaki dihareupeun marada ditoker Pak gara barang siar atuh. Halo Pak, jangan biarkan mereka menangis karena air mata perempuan itu mahal. Nah, sakali awewe ceurik beak skincare-na matak mahal. Wedakna beak. Teraskeun.
Kangjeng Nabi sedih dikantunkeun ku nu janten bojo nu mawi dina Islam di mana salila rumah tangga aya harta bebeunangan rumah tangga pamajikanana padahal teu milu usaha salakina nu ngantor salakina nu dagang salakina nu bobolokot awewena lain wanita karir anger harta salila rumah tangga mah kudu dibagi dua dina ilmu faraid disebutna harta tepung kaya atawa harta gono gini. Halo. Panawewena teu milu usaha. Pak. Bu, pan kudu dibagi dua, boga motor hiji sapotong sewa. Panawewena teu milu usaha. Survei membuktikan sok bapak-bapak teu panggih jeung pamajikan 80 malam Jumaah. Beda lempang lagi kieu patah. Matak ieu mah makhluk sakti makhluk kuat naon sababna disebut makhluk kuat teh sabab bisa ngahirupkeun nu paeh bisa maehkeun nu hirup. Teraskeun bo Kangjeng Nabi sedih dikantunkeun ku nu janten bojo. Komo urang matak istri teh imadul bilad tihangna nagara. Mun istrina geus eueuh ka era atuh hancur nagara. Ari ibu-ibu di dieu mah geuning tu alhamdulillah. Kalersa ngaos. Sanaos bulan Rewah oge. Nempo ajengan hejo segala hileud. Eueuh baju deui akang yuhati nu ieu hampura hayang nginum ayeuna mah kakara urang mah ceramah di suguhan jeruk kumaha pidatona atuh aya cai herang teu pangmukakeun ieu keun ajengan ngarahaya gawena da abi mah moal ngaleuci susu mah lain eueuh wasiat pun bojo. Saur pun bojo abade ngaos ka mana ka Ciawi heula teras ka Cikijing ka Kasturi. Syaratna teu keng nyusu di luar. Cai herang. Moal nyusu di luar cai herang cekap. Cai herang mah di ditu parenting ngubaran nu kasurupan. Jika bibir pecah-pecah dan sariawan minumlah cai herang. Teu amis. Alhamdulillah. Ayeuna ngalih kana kopi kapal api ieu teh bohong. Sabab kapal api mah dibuka eueuh kapalan komo seuneuan. Kopi luwak dibuka eueuh careuhan. Nu bener mah sarung cap gajah duduk dipake ku si Abah, teu make selempak porosotkeun aya tulalean. Dileut ku abdi ieu kopi. Caang ece geus teu pati sehat badan teh da digeder. Keur kurang sehat. Kapan tadi ge di jalan di Panyalu nempok nini-nini ge asa nempok kolot. Halo. Teraskeun. Ibu, bapak keun ewang angkat heula patenan. Numawi bapaknya ka bojo teh mending ayeuna we geus sah. Da paheula mah keur bobogohan mah pacekel-cekelna ge dosa. Ayeuna mah pacekel-cekelna ge 200 dosa maruragan. Halo. Keur bobogohan mah keur hahadean keur can jadi mah baheula dosa pacekel-cekeleungeun teh ayeuna mah dosa maruragan. Mata kudu kawas abi. Ka pasar Cikurubu ka mall dicecekel pun bojo. Saur jamaah teh Pak Kiai geuning mini romantis, lain romantis mun dikencarkeun balanya. Halo. Numawi Pak, lamun kira-kira salaki kurang sabar ulah sok nganteur balanya pamajikan. Abi mah sok di warung bubur bae, di warung kopi. Pernah nganteur abina kurang sabar. Lila nawar hiji ge setengah jam. Lalaki mah singket mah eta sorban sabaraha 100.000.
Tiasa kirang teu mang 85 kurangan deui itu mang 5.000 80 duitan lalaki mah awewe mah lain mang eta sorban sabaraha 100.000 tiasa 40 teu mang paehan tukang dagang cek aing teh halo meuli simut samaruk di dieu teh meureun mahal itu leuwih murah kios itu teh leuwih mahal balik deui matak Pak lamun kira-kira nu timuruan ulah sok nganteur balanya pamajikan awewe mah senina di dinya ngalobi hiji ge siga nu akrab jeung tukang dagang teh da memang eta kebutuhan hiburanana. Halo Ibu terang skincare nya aya naon itu lain si neng kamarana eta santri geus meunang eta meunang jarajan heula jiga tuh. Halo, aing jadi kaganggu ya. Bo, matak lamun hoyong caroge leungiteun kudu saroleha insya. Ibu-ibu di dieu ge tos solehah ngan mudah-mudahan sing tambih soleh. Insya. Pak, Bu, ieu mah datang salaki sup ka kamar asa di toko material da pamajikanana make kaos aya aksara semen 3 roda bareng nyengir si cengek nyelap tapi Pak boga pamajikan geulis kudu dimodalan Nikita Willy naon cenah Nikita Willy baheula kerjaya lamun sakali dangdan teh 8 juta Krisdayanti 7 juta selain alat make up nak sakali dangdan 7 juta. Beda jeung urang Tasik saware kabeli hembody teu kabeli tarasi. Kabeli tarasi teu kabeli hembody. Kapeung-kapeung mah tarasi we jeung hembody kucekeun. Bu, teraskeun. Umat maraot bojo ngantunkeun Pakman makan tenan ti payun Pakman Nabi nu bela ka Kangjeng Nabi namina Abi Tholib ngabela bebeakan ka Kangjeng Nabi Abi Tholib selalu membela perjuangan Nabi dimanapun ada Nabi Muhammad di belakangna aya Abi Tholib. Bu Abi Tholib kantos ditawaran posisi strategis di Quraisy bisi maneh Abi Tholib hayang imah nupang mewahna hayang pangnyeunkeun bisi hayang pangnyeunkeun ku kami bakal pangnyeunkeun bisi maneh hayang emas nu saloba-lobana rek dibere bisi hayang kuda nupang mahana rek dipasihan sugan teh balik pinah ka tukang si neng teh heuh daerah meurna ieu dihareup halo Bo Abi Tholib bisi maneh hayang tanah nu salega-legana rek dibere ku kami cek petinggi Quraisy asal ulah ngabela alo maneh nyebarkeun ajaranana nyaeta Muhammad teh cek Abi Tholib kumaha nyebutna harga diri alo kaula leuwih berharga tibatan nu ditawarkeun ku aranjeun saking cinta Abi Tholib ka Kangjeng Nabi Muhammad. Bu ngan hanya kal eta mangna teu iman Pak manna teh sakitu bela ge teu iman saur kaol anu sohe ngan aya kaol anu berpendapat Abi Tholib teh iman tapi gengsi naon cenah Bu kantos tepang jeung Kangjeng Nabi ngimpi tapi iman aya nu ngalpoe panggih jeung Nabi nyiduhan ka Nabi saha mamangna keneh Abu Lahab ece mah ka Nabi lain dulur papanggih teu pernah ngimpi ge henteu tapi iman alhamdulillah ai samaruk nikmat teh imah gedong ngungkul jeung kebon lega ari etan iman dina dada nepi ka rajaban ge bulan Rewah balas ku iman pan ngeunaheun nu kieu ge pan ari kadu apa duren lain usumna mah mahal pangarsa. Da ieu teh geus lain usum raja. Henteu. Aing kaos di posrona diuk lah aing. Karunya isi cangkeuleun nu dihanap. Halo tuh aya nu ngamera ieu live sigana ieu. Bo
tidak pernah bertemu Nabi, tidak pernah bermimpi sekalipun, tapi iman alhamdulillah kiat urang tiasa ngiring rojaban ayeuna pangaosan bari tarhib Ramadan teh aya iman. Da unggal poe jeung Nabi panggih ge ari teu dikeresakeun ku Allah mah teu iman. Nabi nangis unjukan ke Allah, ya Allah, ya Pak Man Abi paparin hidayah. Ku Allah ditegur, innaka la tahdi man ahbabta, walakinallaha yahdi may yasha. Saestuna anjeun Muhammad moal bisa mere hidayah sekalipun ka jalma nu dipika cinta ku anjeun. Jadi hidayah mah milik Gusti. Matak ece bersyukur wengi ieu dipaparin iman, alhamdulillah. Alangkah indahnya hidup ini andai dapat ku tatap wajahmu. Ece mah seuri teh nempo biwiru urang. Kan pasti mengalir air mataku karena keteduhan sinar wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habiballah, tak pernah ku tatap wajahmu. Kudu nangtung eungap. Ya Rasulullah, ya Habiballah, akui kami sebagai umatmu. Ya Rasulullah, ya Habiballah, kami rindu padamu. Sadayana Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allah ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sugante balik tos jajan aya deui. Allahumma sing sarukses ala Muhammad jajan heula ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ngasuh budak betah. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ge ngasuh budak siga nu gelo eta. Tamah ibu-ibu zaman now mah, ini anak siapa ini? Budak teh lieureun. Linglung budak teh. Ieu budak saha ieu? Ceuk budak teh pan aing teh anak sia. Pangkuku akina anak laja. Anak laja. Anak laja nyo anak jelema. Sakasep-kasep disebut laja. Bo. Ari ka budak ulah sok diajar cacadelan, bisa hese ngaji Qur'ana. Mun hayang kawas kori nu tadi sing paseh sadidintena. Meunang cacadelan meunang da urang Sunda ngan ulah remen teuing. Datang bapana asik-asik si aya nyana kuyupuk sareng doyok-dok. Sing paseh si aya nyana kurupuk. Dorok. Tuh si ayah naik enton motor, tuh kudu enton. Itu embim-embiman, mobil-mobilan, tuh kudu embim-embim. Tuh ayah naik embim, salah. Teraskeun. Umat maraot pengikut 70, Pak Man wafat, bojo nu deudeuh, Pak Man nu bela ngantunkeun alam dunia. Nabi diuji nepi ka dinya henteu masih keneh aya. Nabi piwarang hijrah ka Thaif. Di Thaif Rasul mentas letak panas 1 kilometer di bawah gunung Hada. 1 kilo Nabi mentas sabujalna letak panas lumpur. Nabi nepi ka Thaif ditingangan.
nepi ka potong waos sapotong kenang-kenangan ti urang Thaif. Abdi bade naros ka urang dieu. Ari Kangjeng Nabi mulia. Ari Kangjeng Nabi agung. Ari Kangjeng Nabi soleh. Abdulul Mahlukot penderitaanana leuwih berat tibatan urang. Kudu nama Nabi nu mulia leuwih bahagia. Kadang penderitaanana leuwih parah batan urang. Nabi nu soleh nu sampurna aya keneh nu keheuleun komo ka urang jalma nu loba dosa. Well, Bu, Nabi nu sampurna ge aya keneh nu keheuleun komo urang jalma nu loba dosa. Hei umat Muhammad nu hadir wengi ayeuna ulah sok hayang ngaluluhuranan Kangjeng Nabi jelema hayang resepeun ka urang kabeh. Tidak, dunia mah teu papak tapi pepek. Halo. Pro dan kontra selalu ada. Badai jadi kepala desa, badai jadi MUI, badai jadi kiai, badai jadi pengusaha, jadi kepala dusun, badai jadi RW, badai jadi RT, badai jadi bertetangga. Sadayana jalma mah aya pro jeung kontra. Halo. Ai jelema nu keheul nempona kana lemahna urang. Moal ditempo leuwihna. Matak ulah sok merhatikeun jelema nu keheul, bisi beak umur, capek mikiran nu keheul hiji dua, anggap we hitut. Manehna ge ngomongkeun urang geus poho. Urangna we jadi baper di pikiran, beak umur, ada pekerjaan yang lebih penting. Halo. Nabi malai nunggu diomongkeun di ciduhan, urang mah pirage diomongkeun di tukangan, Nabi merek dibunuh, Nabi mah bade diracun, Nabi mah diusir. Urang mah pirage diomongkeun geus lemah. Eureun we berjuang teh. Matak teraskeun. Nabi mah lain nunggu diomongkeun di tukangan, urang mah pirage di tukangan eta ge nyeri iso teh mun kadenge. Antep we nu keheuleun. Hiji supaya diri sadar bahwa diri teh teu sampurna. Bisa koreksi karena kekurangan, nu kadua ngorot-ngorot dosa. Tobat tapi kecerik hese diomongkeun ku batur mah beak dosa teh. Pahala manehna tahajud kaurangkeun, pahala ngaji Qur'ana kaurangkeun, pahala Senin Kemisna kaurangkeun, dosa urang diakutan kudu tukang ngomongkeun urang. Untung teu. Nah make nyeri hate atuh. Halo. Matak tukang ngomongkeun urang teh bere hadiah. Nyieun kue sing gede. Anterkeun ka imahna. Assalamualaikum ece yah tur lumayan. Aya kue ti abdi, aya acara naon? Neng teh aya acara naon? Pan ece sok nyieun kasayan ka abdi. Naon kasayan ece? Pan ece teh sok nyanakan pahala abdi. Sok nyanakan dosa abdi, sok anteuran pahala ka abdi ari ngomong candahar teh sok pahili mun. Halo. Aing jadi po. Ece depan sok nganteuran pahala ka abdi, nyanakan dosa-dosa abdi. Naon maksudna, Neng? Pan ece teh sok nyarioskeun we abdi goblok kitu atuh. Teu ngeunah ujungna ece. Bo. Jadi kiai usaha di Tasik contoh ka kiai. Jadi kiai usaha disebutnya kiai hubbud dunya. Kiai ngajar we terus ngajar masyarakat. Tuh cenah kiai rek ngalebok paimaran. Jadi serba salah Kang mun mikiran nu keheul antep we. Make calana disangka ngongoraeun. Make sarung disangka burut. Puguh abi mah di sarung teh ngeunah sehat ka angin-angin. Ece nyieun imah. Apakah nu keheul ka ece nempo alusna lemahna? Cenah imah teh meuni alus ngan leutik tuh. Da ece na baperan pak wang gedean imah wang maksakeun. Gara-gara jelema hiji nu keheul. Digedean imah kumaha nyebutna? Imah teh gede ngan teu puguh potongan tuh. Capek mikiran nu keheul mah ada pekerjaan yang lebih penting. Nempo motor batur ditempo kurangna. Cenah motorna ieu mah berat ka hareup. Meureun cicilan. Da inu keheul mah batur nu nyicilna si eta nu ngomongna. Pan beda cenah pas digas ge.
Beda itu setoran panggih we jeung baladna langsung ngelakson kiritit. Sup kanu hajat ditempo teh lemahna hajat. Mewah pelaminan nama ngan dagingna liat. Ka daging-daging dipoyok. Aya dagingna dipuji cenah dagingna memenuhi pungan pangantena liat. Meureun geus kolot panganten lalakina. Kawas abdi kawin teh umur 30. Lain teu hayang kos batur 25. Teh nyekruk takdir teh. Aya budakna nu daek kolotna pan ngamuk. Nyai maneh bogoh ka si Nuris, rek manakeun beungeut mama. Cek aing teh beungeut mah moal pindah kana bujur anger di dinya atuh. Aya bapana inungna hayang boga minantu abi budakna mungeun. Neng tu aya si Awih ti pondok abi teh di kopea hideung make sarung, apel teh dalu masa santri. Tu cenah di ruang tamu jig suguhan hayang ningali heula. Mama teu level. Emangna aing seblak level 5 cek aing. Atuh rek bogoheun kumaha abina kitu bisa ngurus awak. Nya hideung, nya leutik, nya budug, penek. Nya hideung, nya leutik, nya budug, nya penek. Hirup tuh aya nu ngajawab Pak ieu mah yakin tuh nya cek aing ge rame. Ece nya hideung, nya penek, nya hirup, nya budug. Bo, ieu teh bisa pidato teh ladang budug. Alhamdulillah. Keun bae da budug-budug ge barorok ece. Ari ngaji geus peuting mun aya budug barokah barorok di mamana. Lain ai urang kasturi kana budug ge barokah moal aya. Halo. Teraskeun. Cek si Neng, cek si ibu aya ajengan kieu teh dek cicing siga jaer kasaatan. Wahai umat Muhammad, Nabi Muhammad dibelah dadana sanes kotor manahna, tapi supaya siap menghadapi kehidupan. Hirup teh teu sarua. Matak ulah peka teuing ka nu keheul capek, geus pekerjakan yang lebih penting, umur teh beak mikiran nu keheul. Halo. Sareng bismillahirrahmanirrahim. Saur Imam Ghazali dina kitab Ihya Ulumuddin. Cirina nu istiqomah diuningakeun ku Ustad Penek ti Tasikmalaya. Aya 5. Jadi 5 nu rek dibahas teh mun kaburu, teu kaburu mah hiji ge ku ibu-ibu we. Abi mah mun ngaji teu make kursi teh resep sawareh. Masing make kursi ge kudu aya nu diuk, kanggo naon? Kanggo mendeteksi keayaan. Mun ngaos bingonan pangarsa tingali sampeanana. Mun geus kieu standar hiji engke tah kieu. Engke lamun ieu teh SP1 abi mah tos siap-siap. Engke lamun kieu standar 2 engke. Lamun kieu standar 3 lep. Jadi kiai teh tinggal kopeahna wungkul. Jeung ateul sirah di ampun. Dina kitab At-Tibyan diuningakeun Allah teh ngirimkeun malaikat kana tempat pangaosan. Sanaos pangaosanana sanes di masjid. Masih ngajina sisi jalan gitu nanaon. Eta malaikat namina malaikat salahin. Malaikat tukang hadir kana tempat pangaos. Nyabutan dosa-dosa ahli pangaos. Matak ibu sadar ayeuna nuju karaos nuju dicabut dosa. Rahmat Allah boro-boro dicabut dosa. Dicabut bulu ge peureus. Ti mana pangarsa nyabutan dosa nem? Malaikat teh talawaka euy sateu acan beak dosa nu aya teh. Ti mana nyabutana mastak dina mastaka sanes, dina sampean tidak, tina beuteung oh tidak, tina punuk. Matak mun mingguan kieu eta. Tah eta teh keur dicabutan dosa. Beuki lila ngelukna eta teh beuki gede tunuhna ece astagfirullahaladzim. Nah jadi kana dosa. Teraskeun
Cirina nu istiqomah saur Imam Ghazali ieu mayunan Ramadan hiji ayyakuna mukiman bi ibadati rabbih nu istiqomah mah kabuktian tumetep ibadahna ka Gusti keur lobaan keur sorangan keur aya nu muji keur aya nu ngahina keur poek keur caang keur seueur artos keur teu boga duit ibadahna teu robah sapertos Kangjeng Nabi ku Allah diuji kalah ngadeukeutan Ka'bah bobok teh ceket Ka'bah sateu acan Isra Mi'raj bo ai urang mah ibadah teh kapangaruhan ku suasana engke we urang mah lamun geus loba masalah kakara tahajud Gusti seueur setoraneun Gusti mun bahasa jelema ieu mah nah si anu ngahutang aing nu kudu ngalunasan itu bo hayang laku sawah kakara urang teh wiridan sholawat loba bari sholawatna ge pahili sholawat nariyah jadi pahili Allahumma sholli sholatan kalimantan wa tuh salaki kagoda kakara tahajud ya Allah caroge abi kagoda ku budak SMA ya Allah jadi wajah model abi sanes ece mun dibere loba duit abi mah ka Allah teh biasa mun keur susah kieu ya Allah bo Syekh Abdul Qadir Jailani pangersa nyanak muridna ke tengah laut eta muridna dialungkeun ke tengah laut guru tulungan abdi guru can nyebut Allah mah can ditulungan geus sebut Allah kakara dijahit eta teh gambaran iman umat akhir zaman di mana geus kapepet kakara Allah bere we gempa kabeh ge Allah nu sok salat nu tara salat nu sok puasa tara puasa dibere gempa mah Allah taya jangan edani Allah sugan datang gempa kehead Allah lain eling tama soak gempa Panganaran dupi ka Ciamis abi ke rumah santren di Cikole kepungkur subhanallah bulan puasa abi di pesantren kene biasana batur geus barali kapan tos pasaran teh abi mah ngaos we bulan puasa di pesantren dan nuju ngaos abi mah rerencangan menuju di WC nuju ibak di kamar mandi dan ngarajeleng atuh ece sirahna kuyungut ku sampo si eta na abel-abelane Allah bo ta'arofi roho ya'rif kapisidah kenalilah Allah dina waktos keur lapang niscaya Allah bakal wawuh ka urang dina waktu keur sempit jadi lamun geus aya kararepet ka Allah mah lain berarti goreng teh kurang tepat ayeuna we keur normal hujan menisai teu turun pas di Kasturi mah tadi aing ngaji di Ciawi hujan karek assalamualaikum ge pinahkeun ka masjid da ngaranna ge atuh kampung asri bari nyantri ka karang ngadengena ge tepuk tangan untuk Kasturi salah satu minyak nupang mahalna malah aya di surga adalah Kasturi ada well paingan seungit pun biang baheula rerencangan teh urang dari nu malah santren ka Awi Pari teh da di dieu mah kampung santri matak salah ngonang nu kieu dionang nyai ngadaek da dititah kiai datang da kiai ge bunga astagfirullah aing mas kursi ge meuni mewah-mewah teuing Pak Kiai abi mah alim calikna kursi ya. Ngaluhuranan guru abi ya tuh. Guru abi mana temok menyabi di dia, guru-guru abi tinggal. Nu kadua eungap beuteung uing. Kiai Nuri somuni konaah cenah sok hayang dina kursi plastik lain, bunna kursi empuk pas pidato teh napas kateken. Tingali geura empuk tuh. Assalam. Jadi ieu teh jadi dina ilmu pidato korsina ulah numpuk
Kanggo naon? Supaya napas teu katekan kitu. Ceuk batur meuni tawado lain. Can meuni tawado meminahkeun meja. Pan apal ieu jangan lagi kapan kurang dibedong keur leutikna teu daek cicing ya ge. Halo. Jadi urang ayeuna bulan puasa suasana pasti berbeda leres. Nu mawi engke geus Ramadan kapayuna kedah netep. Ieu teh terakhir buku amalan teh poe nepi ka poe enjing. Mudah-mudahan termasuk amalan saya. Ya Robbal. Bulan puasa mah suasana ibadahna beda. Nganu hese mah ngaromadonkeun sabada Ramadan. 2 tereh ngeusan. Aya telepon nu sada. Salakina mamah atos naosna teu acan mamah mah resep nempo ustad anu siga Barbie. 2 cirina jalma nu istiqomah teh nyaeta jalma nu ayyakuna mukhlishan liwajhillah. Nu istiqomah mah ibadahna teh ikhlas karena saurua manun jaya mah ikhlas keur nu awam mah teu bisa sakaligus. Aing jadi we kahalangan mang. Ikhlas nu awam mah teu bisa sakaligus, matak aya ikhlas kodo. Matak urang mah mun ibadah teu ikhlas teh geuwa teh istighfaran Gusti hapunten bilih abi teu ikhlas. Ngan penafsiran urang ikhlas teh tanpa duit. Padahal aya ikhlas nu make duit. Halo? Halo? Ari ibu ikhlas tenten bojona caroge ibu? Jawab. Ibu ikhlas tenten bojo caroge? Ku caroge di pi bojo ikhlas. Kumaha mun teu dinapkahan? Cenah ikhlas, tapi mun teu diresikoan mung. Berarti teu kabeh ikhlas teu make duit. Ibu ikhlas umroh? Ikhlas, make ongkos, mayar. Da kabeh ge ikhlas hayang umroh nah make can init, can aya ongkosna. Jadi ka kiai nu lemur kan ari kiai nu kieu da kurang ikhlas. Nu ikhlas mah kiai-kiai nu di kampung-kampung, mereka lah yang mendidik anak-anak masyarakat. Erek aya nu maya rek aya nu henteu, lempeng beda jeung nu kieu. Nag-nagan hatena. Pernah abi teteh dibere kardus gede, berat. Dibuka teh kalapa 8 hulu. Halo, karena Allah tenepi menang ukur kalapa kolot. Coba ulah nempukeun ikhlas ka kiai jadi ajengan sing ikhlas ngaburuk. Ternyata da ajengan ge gaduheun pejit. Ari pejit teh dieusian pan ka dituna kumaha? Ari ustad teh sok ngising. Kumaha lamun eueuh isingkeunana? Padahal ustad di lemur teh nu ngawakilan di akhirat da ngaburuk budak teh kudu nama ku indung bapakna. Sabab indung bapana teu mampu hiji ku faktor mungkin ilmuna aya nu bisa ngaji ge da sibuk bapakna. Titah we ngaji di akhirat teh ditanya, "Anjeun ngaburuk budak anjeun?" Tos dititipkeun ka Pak Kiai ka Pak Ajengan. Engke ngajina mah di madrasah sajam ari kali 6 tahun mah lumayan euceut teh ringan. Karita meuleuhkeun atos ka Pak Ustad. Pak Ustad nu ditanya ek tengeunah kumaha dibela ku nu kararieu. Ya Pak Ustad lemur mah katitipan pamajikan batur. Dari geus kawin mah nu kudu ngaburuk teh salaki. Sabab salakina sibuk titah we mingguan. Sok dititipkeun tara. Di akhirat teh salakina ditanya, "Maneh ngaburuk pamajikan maneh di dunia urusan agama?" "Gusti parantos piwarang minggonan." Ustadna engke nu ditanya. Jadi kiai, jadi ajengan, jadi ustad loba pahala, tapi hisaban ge seueur. Nu mawi pangarsa mun abi nuju salit murid eta ubar abi mah Gusti hisaban abi nuju salit taun ieu. Ek teu diringankeun kumaha ngeunah budak ngaji mah ringan urang teh. Ieu mah ustad teh sagala dibere teh urut nu maot. Ditasik ieu mah sarung urut nu maot dibikeun ka kiai. Jas urut nu maot dibikeun ka kiai. Calana urut nu maot dibikeun ka kiai. Sorban urut nu maot dibikeun ka kiai. Kaos urut nu maot dibikeun ka kiai. Jadi di imah kiai teh loba juri.
Nu mawi di Tasik mah loba kiai jujur. Ah! Ceuk aing ge ka kiai ge nyebut jurig di dieu. Halo. Ayo Ustaz Edan. Tilu asik terengeusan. Cirina nu istiqomah mawa ayyakuna ayyisan li aidin nas. Nu istiqomah ya beuker Ramadan tara bergantung ka jelema. Bercuci tangan ti manusia, sabab manusia mah sok sering ngecewakeun. Bo, maning berharap rojak ka Gusti. Mata ka jelema ulah sok resep-resep teuing, ulah sok keheul-keheul. Resep sote can dirobah hatena ku Allah. Tong boro hitungan tahun detik ku Allah dirobah jadi keheul jelema kabeh. Ulah sok keheul-keheul teuing, sok resep. Cek saha eta cek Kangjeng Nabi ahbib habibaka hauna ma asa ayyakuna bagido ka yaumama wabgid bagido ka ayyakuna habibaka yaumama. Loba baheula keur parawan menyiduhan. Abi teh kucel aya nu leuwih kucel deui. Abi teh paling caludih naon di dieu mah bahasana teh budig. Urang dieu mah budig jemput. Hah? Buladig. Abi teh baheula teh buladig aya nu leuwih buladig deui. Babaturan Nabi leuwih buladig eta awewe sakelas aya nu nyiduhan wae ka babaturan Nabi. Najis aing teh nempo beungeut sia. Balas meureun ngirimkeun surat teu bogoh. Unggal panggih. Teu panggih 20 tahun geus boga anak tinu diciduhanna teh. Da meureun lila-lila mah ngerenyet bogoh. Matak ai ka jelema ulah sok keheul teuing bisi resep. Ulah sok resep-resep teuing bisi keheul. Ceuk saha eta? Ceuk Kangjeng Nabi. Biasa-biasa saja. Halo. Ka jelema teh keheul sehingga lamun resep teuing anu dipika resep kurang nyieun salah dibenerkeun. Lamun keheul teuing nu dipika keheul kurang nyieun pagawean bener disalahkeun. Sagoreng-gorengna jelema sok aya hadena, sahade-hadena jelema pasti pernah nyieun kagorengan. Well. Ojo mami harap komo teu kabegi BLT mah riweuh di ditu. Nu karunya mah RT. RT mah berat badanna teh turun. Tiap pembagian BLT da dihujat wae. Matak jadi RT, Pak Kuwu, Pak Kepala Dusun, Pak RW, sadayana muntang di akhirat ka RT. Marge RT nu pangheulana digugat. RT mah pinuh ku ganyaran. Beak dosana ku ibu-ibu dicokotan. Matak sing sumanget deui jadi para pejuang nu diharanap ti Kuwu kahanap mah korban kebijakan mun aya nu teu ayeuna dana desa dipotong jadi 300 Pak Kuwu sing sabar. Aya KDMP Koperasi Merah Putih ayeuna. Mudah-mudahan ieu desa sing terus asri bari nyantri. Heuh geuning ngurus jelema mah hese Pak RT Pak Kuwu nya. Beda jeung ngurus meri cepret langsung. Halo. Sing salobar jeung ngurus masyarakat bari jadi kiai. Ngan eta hikmah diomongkeun teh beak dosa buat di akhirat teh Pak. Kosong geuning dosa teh diomongkeun wae teh. Matak hidup RT. Hirup da can maot atuh. Alhamdulillah. Nyemangetan nu terbawang ke Pak Kuwu koordinasi di akhirat. Termasuk di dunianya. Jeung Pak RW, jeung Pak RT kepala dusun. Pokoknya ti Kuwu kahanap adalah mereka yang agak ringan hisabannya. Aya Pak Camat aya? Oh, mohon. Aing ngaresep lalajo mobil pidato teh di dieu mah. Terengeusan. Nomor 4. Cirina nu istiqomah wa ayyakuna afdalul amal adwa muhawa inkola. Nu istiqomah mah ibadahna teh tara ngagejlig kabeh langsung bari teu mangih deui. Nu istiqomah mah ngeureuyeuh we saeutik ge. Ieu mah ngaji Quran bulan puasa wungkul. Ari geus sawah nepi ka puasa ayeuna teu pernah muka Quran deui. Nu alus mah salemar tapi unggal poe. Tahajud teh hari keur peurih hate.
dipulkeun ai keur senang mah teu panggih deui jeung tahajud eta teh teu nu istiqomah mangeureueuh we sanajan salemar ge salat duha na teh ngan 4 rakaat terus unggal poe. Halo sagadap deui Ramadan kana Ramadan mah dina Ramadan mah kana sora adan ge sono kangen kana adan. Halo ceuli na teh direbing-rebing. Allahu akbar alhamdulillah tos lohor. Allahu akbar alhamdulillah tos asar. Cek DKM kana waktos maghrib mung kantun 3 menit deui bretak lalumpatan barudak kolek cau geus dikocek-kocek es campur bala-bala gehu barudak mah cilok goang aya di dieu empe-empe di dieu sayur lauk teuing Ramadan mah deungeun sangu teh loba biasana 2 rupa jadi 3 rupa 4 rupa nu karunya mah cau geus diperkosa ti heula Waktu adan datang. Alhamdulillah. Waktos maghrib. Parantos dugi karena waktosna. Allah. Canepi kana bar cau geus beak 2. Kasalahan abi pangersa sanes sadayana. Abi mamun Ramadan teh tara ngajawab adan maghrib dosa abi. Da biwirna perebut jeung bala-bala atuh. Geus ditutup teh adan. Allahu akbar. La ilaha illallah. Sok poho kana doa adan ge. Tapi Ramadan mah daek dititah ku Gusti. Ayeuna ajaran tos Isya tong moka 23 rakaat, 8 rakaat moal kuat. Ramadan mah beuteung pinuh ge kieu ka masjid teh tah. Aing kagok lah. Di Tasik imamna anu ekspres teh pinuh. Nu landai mah penumpangna genepan. Bari pemain inti we eta. Nah, ari nu gancang mah ceu pinuh nepi ka luar. Musola leutik, musola pinuh. Heeh, ngimamana teh ekspres. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Tasik Cikijing yo. Tah salat tuh kitu mah tong dimukena. Bapak-bapak tong dikopeah make helm. Bisi tabrakan paur aing. Karunya budak nu tos ngadahar cilok ngagorolong eta. Cek si Abah ujang Abah mah taraweh di dieu mah saripuh. Asa para rotong cangkeng ujang. Cek pamuda Abah mah babari tina ruku kana sujud teh kari nyuntrungkeun. Bo Ramadan mah hudang setengah opat teh kaberangan ayeuna mah peuting keneh. Betul. Ramadan mah memeh masak da sieun riweuh ku ngaulaan, memeh masak tahajud heula ayeuna mah jadi tarahajud. Bo Ramadan hudang setengah opat Gusti meuni riweuh. Nempo sangu bae kudu ngisikan jabah hayang kiih, jabah hayang tahajud, eta kiih jeung ngisikan bareng ece. Sorana teh bareng werwok. Keur mah ekonomi keur hese disingsieunnan ngaji teh. Ayeuna panggung kieu mah dihibur we apa ieu teh baju teh rapih da roba nu keur perebut jeung aang. Sanes aang haji aang suran ta eta. Halo. Nu gaduh sametan sing heula lunas. Hoyong bebas tina sametan hoyong. Hiji ka dieu. Nu aya Ibu Rama menta hampura ka kolot. Boleh jadi sempit na hirup urang kudora kakak kolot. Lamun sepuh tos teu aya sing sering sedekah jariah atas nami sepuh. Bade 1000 2000 sedekah ka masjid da kolot geus teu beukeun martabak di alam barjah. Erek 10.000 atas nama mamah jeung bapa nu tos ngantunkeun. Nu kadua, bisi boga guru menta hampura ka guru baheula nu ngajarkeun alif-alifan. Salajengna ulah ningalkeun sedekah subuh Jumaah.
Si ieu 6 tahun geus bebas teu boga setoran naon da aing ge pemain. 1.025.000 BRI kur. Sinar Mas. FIF karena ngiridit kendaraan. Tos 6 tahun abdi bebas. Naon kuncina? Saur abuya guru abdi. Jang. Ulah leupas sedekah subuh Jumat. Kedah naon abuya nu kedah di kaluarkeun tina harta abdi. Bisi maneh keur teu boga aya duit 1.000 perak ge bikeun asal subuh Jumaah ulah kapiheulaan ku panon poe. Jadi setengah genep ge bisa. Sabab jumlah malaikat leuwih loba daripada jelema teh ayana di Arafah nuju wukuf. Tapi mulai nu nyaruaan aya ge nu setara nyaeta subuh Jumaah. Jadi malaikat teh leuwih loba nu ngaduakeunana ka ece. Serius. Ulah bebeja ka sasaha aing tar ngomongkeun ieu di mana-mana. Ngan di dieu ieu geus asa sabaraha puluh panggung teh asa di dieu jeung di mana kitu. Bo. Masya Allah ibu kade sedekah subuh Jumaah. Bisi poho asar antara asar jeung magrib dina Jumaah berarti jam 4 ka ditu. Kunaon di Madinah teu kaleluar ti masjid sabab saatul ijabah. Mangga abdi mah tara maksakeun nu alus, aya sangu sesa goreng dikeun kanu berjamaah. Urang nu kadua sok loba pede salat hajat, ari salat tobat sok poho. Nu ngahalangan kana barokah rezeki teh dosa. Bo menta hujan ge istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Leres? Yursili sama alaina kadituna teh menta anak wa yumdidkum teh kadituna teh eta teh loba semakin getol tobatna semakin lancar rezekina. Matak abi mah tos nyarekan santri abi salah angere abi mah sok salat tobat naon sababna bisi mamatahan abdi di barengan ku nafsu. Pun bojo digenggeureukkeun ku abdi da lepat abi sok engal salat tobat kitu suruh pun guru bener aing geus teu boga setoran nepi ka ayeuna pun bojo lintuh keur matara nyangu da aya dina kardus karingahaneunkeun. Halo mana hikmahna abdi tidinya hirup mulai robah da urang teh pemain cicilan jujur ya aing di dieu mah da kuwuna terbuka, jadi aing lagi terbuka. Jujur saya pemain cicilan, tapi alhamdulillah sabada riyadhah eta. Alhamdulillah. Nu paling hebat mun hayang lancar rezeki, kanungannya nyeri sing bisa ngahampura. Gusti si eta nganyerikeun abdi, salagi aya dendam dina hate, rezeki terus seuseut lepaskeun. Hese nu eta mah euy. Bo. Alhamdulillah ke Mekah setahun 2 kali tiap Ramadan di Mekah ibadah haji parantos tahun 2024 jadi telepon aya nu ngundurkeun diri uing jeung pamajikan ceuk pun bojo teh aa geuning abi cenah aya di Arafah ayeuna cek aing teh geus balik tapi geus beak larangan ihram abi mah cenah teu sangkinya ayeuna mah tos beres tahalul naon heuh ceng sia mun nolak ka aing mah hanyakal. Jadi sia ibadah haji umur 28 tahun kurang saeutik. Bo, itulah riyadhah abdi. Semakin koret kakolot, maka semakin hese rezekina. Salagi kakolot bager, insyaallah rezekina lancar. Matak mun salaki bager kakolot, nah ulah sok dicaram. Salaki urang bisa kitu teh meunang biayaan saha? Kolot nah geus boga penghasilan duit kudu keece kabeh aing katalianku kabel mik aja surga salaki ece aya di sepuhna surga ece aya di caroge ece nu penting jadi salaki sing bijaksana mun mere ka kolot mere oge ka mitoha. Nah abdi salamet wae. Lain abdi nu hebat, aya doa kolot jeung mitoha. Tiap abdi bade angkat, abdi mah teu kabayang lamun sepuh abdi ngantunkeun ti payun. Tiap abdi bade angkat,
Cek batur abi kiai kondang. Mungkin tapi di hadapan kolot abi budak tukang ngari riweuh kan jadi kolot. Dicekel ieu. Mak, abdi teh rek ngaos di pasantren ageng. Sigana panitia salah ngonang. Pan abi mah santri bees mak. Ceuk pun biang bager. Mata kitu ge Allah rek mere mampu ka hidup. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kepeulan kolot tetara gede. Kan abi nanya ke aki-aki. Bah eta rokok di awet-awet ti anak. Dibere setengah bungkus ku anak. Jeung ku batur dibere sabungkus. Asa bungah keneh ku anak 2 batang. Ternyata inung abi ge kitu meureun. Bapak abdi mah digaji unggal poe. Menang rezeki 3 kali kami toh mah dikumpulkeun ke geus sabulan. Jadi loba. Kelah riadoh mah eta tah nu jumaah. Alus sedekah subuh unggal poe. Tapi abi mah jumaah mah diwajibkeun jeung bojo mah lain keur batur keur abi duaan. Mun abi poho pun bojo nu ngingetan. Kitu. Lamun pun bojo poho abi nu ngingetan poho engke we asar. Sabab geus katumanan tara poho. Aya tina berkat bikeun deui. Mata kulah kagok mereka urang gede ganyaranna ge da dibikeun deui. Halo beli serius gitu. Halo. Mudah-mudahan orang sing tiasa istiqomah utami ngalaksanakeun salat. Dina sauma dilatih taraweh. Taraweh teh ngabiasakeun salat. Subuh sakitu adana ge ku aki-aki ge tibra ayeuna mah. Engke mah geus ieu mah bulan puasa mah jarang kaberangan salat subuh. Jadi bulan puasa mah barok. Sabab tara kaberangan salat subuh tukang sauma. Ayeuna mah ngetibra we sakitu adana ku aki-aki pahili jeung sora sapi. Pan eueuh nu ngora lain kolot sarakah. Hayya 'alau walau. Ceuk si Abah wargeuy bageng geus tilu. Ceuk pamuda di posrona teu nanyakeun. Cirina nu munafik teh 1, 2, 3 geus apa? Nomor 4 salat subuhna sering kaberangan. Salat nu berat 2, 1 subuh 2 isya. Subuh nu pang beratna. Oleh-oleh rajaban ayeuna wang perangi kemunafikan ku cara salat subuh sing rancage. Mun subuh kieu keneh tah can bersih eta sarua jeung si ieu. Atoh ningali masjid tihangna sakitu loba. Resep nempo masjid nu loba tihang teh kanggo cadangan makmum subuh. Uing pernah adan, pernah komat, eueuh makmum dah hujan. Tihang aing makmumna lah. Matak musola di kasturi sing loba tihang kanggo cadangan makmum subuh. Meni serius nempokeun tihang samaruk rekamana lumpatna. Pas assalamualaikum teh narangtung cek aing teh ieu mah. Padahal ukuran barokah jeung teu barokahna jelema kumaha salat subuhna. Lohor, asar, maghrib kumaha subuhna. Nu kadua nu berat teh salat isya. 5 terakhir ieu ngaji ayeuna wa ayyakuna musta'idan lil maut nyaeta nu istiqomah mah selalu bersiap-siap kanggo kematian. Sadayana ge bakal mah Bu kade ulah dipikasieun maot teh. Da maot nu nyanak iman jeung Islam mah sarua jeung bahagiana lebaran. Idul Fitri jeung Idul Adha eleh ku bungahna maot bari husnul. Bo abi nuju hate nuju tagiwur sabab supir abi teh acan sabulan 620 hiji dinten ngantunkeun alam dunia. Supir nu tos 8 tahun menemani abdi ngaos di perjalanan teu nepi sabab wafat. Ibarat abi bade onangan ka dieu, onanganna teu nepi. Ibaratna di jahim maotna kitu. Supir abdi ngomong ka pun bapa, aya iklan heula. Motor tarik. Bu, supir abdi ngomong, Pak,
Ari maot teh kumaha kabiasaan. Ceuk saha sep maneh ceuk pun Bapak. Ceuk si Amun ceramah. Abi mah maot teh hayang dina kabiasaan abdi. Naon kitu? Abi mah amal can bisa. Abi mah maot teh hayang keur nganteur ngaji tapi teu nyilakakeun. Bener maotna teh teu nyilakakeun. Sugan dina ieu keur nyetiran jebrus henteu. Atuh uing moal aya ayeuna di dieu. Lah serius. Isuk-isuk ngaos masih keneh mamatahan YouTuber kade minta izin ke panitia kanaon da eta mah nu boga acara panitia teu kenging ka pak kiai mah pasti ridoeun panitia supaya halal ka panitia nyuhunkeun hoyong ngamera di papatahan terus akrab deui jeung YouTuber teras anjeunna kieu ngobrol ulah mulang heula urang di rest area we hayang kopi nu pang mahalna dipangbeulikeun ku abi kopi asli wang paasaan Mang Haji cenah ka abina nyebutna karamel abi led teu nyaho kopi nu kararitu apal ge kapal api we ai pahili-hili jeung abdi terus anjeunna sare 4 jam dihudangkeun mang geura salat asar heueuh salat asar heula engke cekeng init ka lokasi kadua teh da acarana ba'da magrib urang jam 5 ayeuna ge jam 5 kurang saparapat eta nelepon ka panitia nyuhunkeun tempat istirahat kanggo pak kiai ngalempengkeun tuur nepi ka ditu manehanana biasa istilahna nyanakan baju abi ke tempat istirahat datang adan magrib anjeunna salat geus kitu dahar meuni gede ek maot teh batur mah dahar euceul mah belum tentu jeung abdi daharna teh meuni siga nu nikmat dahar terakhir siga geus kitu abi naik di lokasi kahiji magrib anjeunna nganteur barang abi ceramah teh manehna bulak-balik we dan neuneun mobil di handap lokasi di tongoh di luhur eta we mobil teh di lapan geus eta mah teu kotor geus kitu nu aneh abdi ka panitia hapunten nya abdi ngarerepot kakara manehna meuni nyuhunkeun hapunten teh kanel geus kitu di jalan mun nya mah sakarotil maut nyeri kanggo anjeunna eta jalan leutik mobil perwis pinter 2 kali rapi sugan mobil teh salah markirkeun da jalan leutik di jalan teh hayang nongton heula almanar supir uing tuh karesepna almanar najan diri bedegong ge da resep mah qosidah laguna nu ieu teh sahabat karibuku tersayang lama pergi bertahun menghilang tiadakah kabarku terima tiada ku tahu engkau di mana meureun rek hilang hayang ngrokok nu aya busaan pangna tukang udud marek ngot ge udud heula ku abi diseungeut geus kitu ngaleueut cai kekemu ngobrol aya iklan heula motor tarik bu nyebutna cenah tadi ibu-ibu ka abi sasalaman cium tangan ini naon kitu sep sangka abdi mubaligna da abi rumasa gaya keneh supir abi jeung abdi mah sok pahili da abi make jaket belel supir abdi di jubahan sok carium tangan ka supir aing disebut santri jang santri pangyanakeun senal pangersa mangga ceuk aing hari nu pidato teh geuning eta tah rek mau teh terjadi sabab abi calikna di handap anjeunna di tongoh da geus ti heula ka lokasi nyurupai nini sasalaman sama ruk supir abi kiaina peuting harita make kokok bodas bersih gagah make peci siga kiai bener supir abdi ngobrol seuri di jalan ngadongeng heula mun hayang nonton almanar teh ngajual heula cengkeh buburuh ngala cengkeh geus kitu cenah nu bodas ngaliwat bari mimilu ceuk aing teh mang ulah sok ngomongkeun jurig pan ieu teh rek ngaji abi karek kapikir meureun nu bodas teh Ijroil lain jurig tidinya mimiti anehna cenah nu bodas teh mimilu aipek teh mobil teh diparkirkeun ka sisi di rem tangan hebatna manehna di sisi tengah halangan batur kak kieu ieu cenah dibawa ku nu bodas ka jurang bari jurangna teh bodas siga di awan ceuk abdi teh ieu mah da aspal eueuh jurang
Ieu mah imah eueuh jurang setik-ketik acan abdi dibawa Bang Haji. Hampura abdi Mang Haji bisi ngagagalkeun acara Mang Haji abdi tos teu kiat. Kaluarlah dina mobil kieu tanyarane. Mang Haji abdi teu bisa hudang deui diakut ku penduduk setempat. Didinya dibere cai masih kene asup, cai herang jeung cai gula. Geus kitu manehna menta hampura abdi ngarerepot ka sadayana. Kalimah Allahna teu eureun nepi ka klinik. Ya Allah, hapunten dosa-dosa abdi ya Allah. Astagfirullah la ilaha illallah la haula. Maneh mah asep. Aing belum tentu kawas maneh. Abdi teu percaya eta supir rek maot. Abi sering mayuna nu maot disebut Allah gitu uget. Supir abi mah ku sorangan. Sababaraha jam ya Allah astagfirullah. Ditanya ku suster nami saha, nami abdi Asep Ahmad Parod. Yuswa sabaraha 50 na KTP mah 48 da dingorakeun ku guru SD. Aing rek seuri deui wae. Goblok sia mah ngabodor heula rek paeh gecek aing. Allah ya Allah ya Allah astagfirullah. Ngerek diponis jam 2 supir abdi ngantunkeun kumaha bahasana Mang Haji lanjutkan ngaji abdi bade istirahat meureun rek istirahat nu salilaan. Panitia di lokasi kadua geus ngancam abdi margi abdi geus mere kabar rek ini ternyata teu datang. Ku abdi geus dipoto gena panitia mah kabayang sabilna mu balik teu datang ayeuna ge pasti urang dieu keheul ka aing. Mun teu datang mah sarua. Dipoto ku abi supir keunang karak can percaya. Subuhna ku abi di kamera supir abdi maot kakara panitia kabeh menta hampura. Menya abdi ceng kudu ngaji otak tagiwur eueuh nu tanggung jawab di klinik di dokter. Cek abdi teh engke we rajaban mah aya deui bulan rewah. Lain keur sedih jadi seuri kabeh aing. Dasar tukang ngeureun. Supir abdi menang rezeki gede. Sabab maotna kalimah Allahna teu eureun. La ilaha illallah na teu eureun. Ieu dununganna mah belum tentu. Subhanallah. Supir abdi yakin bagja. Naon sabab mah teu eureun nepi ka teu inget. Astagfirullah. Geus li la ilaha illallah mah ieu sagala disebut. Subhanallahna aya walhamdulillah malah menyerek maot si aing teh alhamdulillah. Meureun maotna tadi nu bodas teh datang. Jadi ijro ieu na ramah. Beda jeung kanu teu bagja, dikewek ceuk. Bu, matak ceuk pun guru, maneh mah bageur. Naon kitu tara sirik kanu maot. Ceuk ge sarua. Alhamdulillah. Geuning ngaji teh meuni anteng geus jam 11 leuwih 1/4 nuhun nya. Geus teu boga rarasaan Pak Ari urang Kasturi. Bong-bong jeung Kasturi mah dulur da pun biang teh urang dari ieu babaturan. Ngan teuing nu mana bisa aya nu di dieu. Bisa aya Cenok. Cenok Neni Nur Aini sugan aya. Aya di mana? Di Kuningan satur salam ti Cii nya. Iya budakna eta. Iya. Alhamdulillah. Sajenengan Ibu. Oh Jairah nuhun ceuk ke didugikeun. Ke ka dia di bawah. Pun biang mah teh robah ngarek kitu, kos budakna mungil. Halo. Mudah-mudahan sing panjang Yusfa. Ya Robbal. Kari nyamar sholat 5 menit. Geus sane, geus 5 menit. Da karunya isu kerek garawe. Ibu kantos ngonang Jenudin MJ. Oh konang ke dia mau datang. Ada geus maot atuh. Jenudin MJ mah kieu ya. Dari dia antena na cugan aya. Salah mencet jadi suara soang bahaya. Di dia remote na di dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara hadirin kaum muslimin rahimakumullah.
Siapapun orangnya, apapun profesinya, dia ingin bahagia. Betul? Betul? Aduh. Ayo geus EMJ-tan ge di imah ge EMJ teh ka bojo ge. Pun bojo baeud we. Di dapur da pamajikan kiai ge jelema aya sagala beak mah baeud. Bukakeun panto dapur. Jangan cemberut. Gas boleh habis. Bawang boleh ludes. Garam boleh tiada. Tapi cintaku padamu tidak akan pernah sirna. Aing dikeprokan kan tuku kabehan. Aagim aya. Da sagala aya samenit ge lumayan. Apa kabar Ibu? Hidup di dunia ini kan sementara ya. Harta, pangkat, jabatan, semuanya teh titipan Allah. Betul tidak? Apakah harta bisa dibawa mati? Kata bisa. Titipkan hartanya di masjid, titipkan hartanya di madrasah, di pesantren walaupun 2 sak semen, tapi masjidnya masih dipakai, madrasahnya masih digunakan. Ibu wafat, pahalanya tetap mengalir. Itulah harta yang dibawa mati. Betul tidak? Aduh, aya agi banget na bulenek. Ibu terang pagojali, emut kene nusok na radio, dah sepuh kapungkur terang panginten pagojali mah subuh sareng maghrib, memeh maghrib, sugan bisaeun ka dieu. Wangonang ku ceuli abdi. Pagojali, naon sababna make urang kudu syukuran? Sabab diparentah ku Allah. Nabat Allah teh loba panitahna, mejeuna dan ubogana. Kedah ka saha Pagazali urang syukuran? Ka Allah jeung ka manusia. Nah Pagazali kedah ngitung nikmat Allah kan tenan sanaos teu ka itu. Meunang ngitung nikmat Allah kan tenan da biasana jalma nu tara nginget-nginget pamere batur, biasana tara narimakeun. Pagazali geuning teu ngaleut dewegan duka atuh da tepang mesekeun. Beungeus aing jadi ngacaprak. Bo. Kade di dieu teh daerah asri bari nyan. Dukung murang kali urang tiasa 2 kola ulah sakola, tapi kudu 2 kola. Isuk SMP maghrib ngaos. Mudah-mudahan budak urang jadi pitulung di akhirat. Ibu bade milih gebog jauh, bade milih masa karung. Masa karung teh eta awewe normal. Mending kitu ngajawab jujur. Tapi lamun cuaca keur alus, tapi lamun banjir mah nu dipilih teh gebog jauh. Tah madrasah pendidikan agama teh dianggap gebog jauh. Mun geus banjir kakara dibutuhkeun. Ece di alam kubur kekelebekan ku siksa kubur nu butuh teh lain fisika matematika, tapi didikan pangaosan. Sugan cek malaikat teh ka ece teh sok min kali min sabadenga plus eueuh. Lain abi ulah sakola da abi keur sakola S3 program doktor ngan ulah mopokeun pendidikan agama dan nulungan urang di akhirat maladang ti madrasah budak teh keur duniana ti sakola budak maca yasin heg bener tajwidna bener ngadua teu salah domirna caang alam kubur ibu didikan gebog jauh. Kernaonan masa karung ge ari keur banjir mah ripuh teu butuh. Maning gebog jauh keur banjir ge manfaat. Bo ulah mikiran budak masa depan dunia na wungkul jeung masa depan ece di akhirat. Getrik sina ngaos aya nama ilmu loba ngan ruh ilmu nu eueuh. Ruh ilmu teh dai akhlak mah moal bisa tina Google. Kudu aya nu ngamamatahan. Nah, onting harulang meni serius gitu. Halo.
Hoyong salamet di dunia. Ece boleh putra ece ka fakultas manapun. Hayang salamet di akhirat. Ulah poho pendidikan agama. Halo. Karek teh bieu teh karek 3, sore teh jeung abi 4, ayeuna sora ka 5. Arifin ilham. Ayahanda bunda, Arifin bahagia subhanallah. Arifin bisa berjumpa dengan ayahanda bunda, warga Kasturi yang wajahnya bercahaya karena tersorot neon. Mari berzikir kepada Allah, karena lautan berzikir, gunung-gunung berzikir, semuanya berzikir kepada Allah. Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu geus Arifin mah kadinya Uje Ustadz Jepri itu Uje Ustadz Jepri ieu Uje Ustadz Jebran mun ngalagu teh Uje mah siga nu step tuh aing jadi kieu wae Uje mah ngalaguna teh kieu Mang Ehwan ku inginkan dia yang punya setia dan mampu menjaga kemurniannya. Pan step Uje mah. Saat ku tak ada, ku jauh darinya, Amadah pun jadi penjaganya. Aing jadi siga sirkus kan. Pan ngaji nama geus kari edana. Sok murah kieu. Bong-bong kacamata murah mah kieu. Waas. Bo. Ari dieu daerah santri sok aya keneh nu nanggap dangdut. Aya nya. Da abi ge qosidah modern. Almanar ngan anak buahna almanara. Ieu mah lain keur nyontokeun baheula. Mun teu kapanggih ku guru mah moal jadi ustad, jadi MC abdi. Alus mana MC nu ka dieu jeung abdi lain MC ngaji, MC hiburan. Cek pun guru teh tinggal siga sora santri urang ieu. Tingali teh muhun pun guru nuju tuang parasmana nek nyanak daging kala kanyanak laja. Kade nu sok babantu dinu hajat, laja teh parud teh yang diguruntulkeun. Uing pernah tos ngaji di Taraju asa disodong salah nyokot 2 bukur laja kabeh da katutupan ku samara pangersa kiai geuning teu dituang sadua-dua nah teh leboke ku sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa bersama qasidah modern kita nada hadir pada kesempatan malam hari ini tentunya dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Tarhib Ramadan 1447 Hijriah bersama pemerintahan Desa Kasturi dan elemen masyarakat tokoh agama dan serta masyarakat Kasturi semoga bahagia dan sehat selalu. Tentunya kehadiran kita nada menyapa warga Kasturi dan sekitarnya semoga berkah berlimpah bahagia selalu. Sebuah sajian daripada Gita Nada Entertainment mengawali jumpa pada kesempatan malam hari ini. Tentunya sajian instrumentaria menambah hangat perjumpaan pertama Gita Nada dengan warga Kasturi semuanya. Marilah kita sambut artis kita LP Sukakii untuk Anda. Gitu. Aya nama moal daek eta mah nyontokeun. Mata pami kiai di nunikahan aya dangdut uih ti payun tong dipika keheul sanes keheuleun isineun geus jadi ustad mah erah yang joget teh paling ge suku wungkul eta ge sok jadi omongnya Kang mending balik urang karena bujur di Tasik mah kiai teh kudu malaikat ulah jelema da inge jelema biasa
Boga anak ge dua ti dua bibit. Nya bibit abi jeung pun bojo ai sorangan mah moal jadi. Ari eceuk aing mitnah nyanung. Eceuk ge boga budak teh ti dua bibit sorangan mah moal jadi. Bo, abi mah bade nuturkeun ulama we moal izdihan sorangan pangna make kopiah teh Kiai Nurisma inget kana Fathul Muin lamun jadi saksi nikah teh dipeci diragukeun kesaksianana matak di kopiah teh lain sok soleh rem pernah teh di kopiah kana angkot aing anu nyusuan kieu aing da aing jelema biasa tuh aja biasa lebar da barang bagus ari di kopeah mah pan urang teh tungkul we kieu cekit da tungkul we ge kiai mah cangkeul ditempo we saeutik mah sugan eta orok nawaran henteu pak kiai ngaleueut sorangan we si eta aya ustad kieu-kieu teuing pasti isuk aing diaromongkeun ieu keun bae Ridho Ustad teh leutik cenah ece ngan teu daek cicing pan kurang di bedong budak ceuim tinggal oma geus oma balik kade lagu oma tong dipake ngasuh budak bisa hese sare pilihan bila kamu di sisiku hati rasa sardu pakai ngasuh budak mah hese sare bila kamu di sisiku bila kamu di sisiku bila kamu di sisiku budak teh hese sare da di sikuan wae komo diteuneun na sisiku imah mah aya pamuda eta mawa mobil mundur deui jadi lagu ku oma. Mundur deui mobilna ceuk oma. Rem tangan, rem tangan. Rem tangan sekuat tenaga direm. Bo, aki-aki mawa teko jadi lagu reka kebon ketempuan ku oma. Mawa teko. Mawa teneng teng teko teh ceret bahasa Indonesia mawa teko teneng teng ceret neng teng ceret neng teng ceret neng teng ceret gitu pan oma mah ngagitarna ge kieu wae ta eta teh aya rahasia eta teh pangna kitu teh neangan hulu gitar nu potong pan gitar oma potong jadi diteteangan neng teng ceret neng teng tuh kitu mah sing sarehatnya puasanya sing kuat dohir batin mudah-mudahan ibadahna dikabul ditampi ku Allah Ta'ala doakeun urang dieu ku abi didoakeun pakuwuna ulamana sami tokohna warga nu hadir sing pada barokah nu gaduh panyawat sing damang nu gaduh pamaksadan sing dikabul pala putra soleh solihah muga-muga pala putra dipaparin hidayah taufik muga-muga rezekina sing berlimpah. Nas'alukal ijabah wal barokah al-fatihah. Syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bukanlah gunung kalau tidak pernah tersiram air hujan. Bukanlah lautan kalau tidak pernah terhempas gelombang. Bukanlah manusia kalau tidak pernah terlepas dari kesalahan dan kealpaan. Selamat berjumpa di stasiun TV yang sama, DRCTI Oke dan DRCTP ngecrot satu untuk semua. Baju jubah, celana cut, berayu dada, goodbye. Aku mantan Aura Kasih, cukup sekian dan aya Mang Uri ngajak duel Kasturi memang well. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Ibu sakedap heulanya urang pungkas heula ieu acara ku doa. Ya urang doakeun